Hadrotal mukaromin wal muhtaromin, para sepuh, para wargi anu kusima abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kadua perkawisna nu bade diuningakeun ku urang nyaeta kawajiban-kawajiban istri, kawajiban-kawajiban bojo anu wajib dipasihkeun, anu wajib dilaksanakeun kanu janten caro carogena, hak-hak nu janten caroge tinu janten istrina, hak-hak nu janten caroge tinu janten bojona. Seueurna teh aya sabaraha, seueurna teh aya sabaraha, Bu? Ieu mah kedah terang banget. Sabab ieu mah kewajiban ibu kanu janten caro caroge. Kewajiban bojo kanu janten caro caroge. Leres? Kewajiban garwa kanu janten caro carogena. Mohon. Seueurna teh aya salapan. Aya salapan rupi perkawis anu wajib dipasihkeun kunu janten istri kanu janten carogena, anu wajib dipasihkeun kanu janten kunu janten bojo, leres, kanu janten carogena. Seueurna teh aya sabaraha, aya salapan rupi perkawis, aya salapan macam, aya salapan rupa, aya salapan hal, leres. Ieu wajib dilaksanakeun ku istri, wajib dipasihkeun ku istri kanu janten suami, leres. Upami teu ngalaksanakeun teh ibu dosa. Lamun teu dihampura teh ku caroge ibu dora, naon? Cilaka, leres. Upami teu dilaksanakeun teh ku ibu dosa. Lamun teu dihampura teh ku caroge ibu. Ibu teh kumaha? Cilaka. Caroge ibu tiasa nuntut hal ieu. Rek dunya nepi ka mana? Akhirat. Leres. Di dunia tiasa nungtut, oke, di akhirat tiasa nungtut. Ngan ulah nya mohon kariweuhan, kasalahan, kalepatan, kakurangan, kacacadan rumah tangga keluarga khususna suami istri, ulah dibabawa ke akhirat. Pun nepi ka di alam dunia kudu saling duanana, kudu silih, salaki kudu ngahampura kana kasalahan kakurangan nu janten nu jadi pamajikan. Kitu oge istri kedah ngahampunten karena kesalahan-kesalahan, kekurangan-kekurangan, kalepatan nu janten caro. Leres. Datang tos naoge sami caroge henteu sadayana ngalaksanakeun kawajibanana, seueur kawajiban-kawajiban nu can dipasihkeun nu teu tiasa dipasihkeun ka nu janten istri oge kitu. Leres. Dua belah pihak masing-masing ngagaduhan kakirangan. Tangkosna oge. Leres. Numatak silih hampura we. Ulah silih naon. Huh? Silih tagih. Silih tuntut. Silih salah. Leres. Tentu, dibaca kagorengan pamajikan teh.
kupamajikan dibaca di uar-uar kagorengan nu jadi salah salapi bahkan dinaonkeun ka pengadilan diajukeun ka pengadilan tongnya tong kiki tua tuanan rudet masalahna tos we bereskeun urang masili naon hampura silik maklum silik naon bahasana teh nya silih ajenan silih hargaan saling we silih tutupan kakurangan kakurangan anak kasalahan kasalahan anak da lain urang unggul nu kurang teh lain salaki unggul nu kurang teh urang ge gaduh kaku kakurangan lain salaki unggul nu gaduh kalepatan teh urang ge gaduh kalepatan kanu janten caro caroge gaduh kesalahan kanu janten caroge kitunya kitu oge nu janten caro caroge leres mohon mana nu salapan teh nu salapan teh pertama ta'atuz zauj pertama ta'atuz zauj ta'atuz zauji fi ghairi maksiyatin taat patuh kanu janten caro caroge dina salianti do dosa dinu sanes do dosa asal lain dosa asal teu ngalanggar kana aturan saha Allah kana aturan Rasulullah kana aturan syara kana aturan agama pamajikan wajib taat patuh tuhu kanu jadi salapi dititah naon wae oge diajak kumaha wae oge leres kudu da dae kudu ngesto kudu ngalaksanakeun kudu turut kudu ngagugu kudu patuh asal dengan catatan lain diajak dosa lain dititah doraka lain dipiwaran ngalaksanakeun pamaksiatan padorakaan ka Allah Subhanahu wa taala leres leres mohon la ta'ata lil makhluk fi maksiatil khaliq leres teu aya taat patuh ka makhluk dina maksiat doraka dosa ka saha ka khaliq sang pencipta jadi ulah abongkena pamajikan wajib ngagugu kasalaki, ngawarok kasalaki, tuhu ngestok kasalaki. Leres? Diajak kukumaha oge, diajak dosa. Daik gue. Ulah kade, etanya. Diajak dosa mah ulah keresak temenang daik tekengeng kumaha ngawarok. Lawan, we. Leres? Da urang bakti patuh ka salaki teh hakikatna mah patuh ka saha ka Allah. Ari salaki na ngajak ngalanggar aturan Allah mah tong dinaon? Tong diwaro, entong digu, tong digugu. Leres. Leres. Upami diajakna dititahna nu lain dosa mah nu lain maksiat wajib ngawarokna. Wajib ngagugu na, wajib taat patuh na, wajib tuhu na, leres. Wajib ngalaksanakeun na, pamajikan teh. Lamun teu daek teh, teu ngalaksanakeun dosa eta, leres. Dosa kanu jadi salaki, dosa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Saur Allah Subhanahu wa ta'ala dina Al-Qur'an, fasolihatu qanitatun hafizatun lil ghaib fasalihatu qanitatun ari mar'atu salihah teh istri anu naon anu saleh leres
fid dunya hasanah di dunia kasayan di dunia mar'atu solihah nyaeta qanitatun istri anu patuh tuhu ngawaro ngagugu kumaula bakti kanu jadi salaki tuhu we kasalaki teh ngawaro we kasalaki teh leres mohon istri anu muti'atun li azwajihinna leres pasolihatu qanitatun mar'atu sholihah mar'atu sholihah seorang istri anu patuh tuhu kumaula ngagugu ngawaro anu jadi salaki anu ngesto anu jadi salaki lain itu lain ieu lain leres pikeun istri mah kanggo bojo mah keur pamajikan mah ukuran sholihah teh ukuran sholihah salaki nu diutamakeun leres qanitatun aya ning qanitanya mohon hayate qanita teh artosna teh naon anu turut patuh ngawaro ngagugu tuhu kana jadi kana janten caroke anu ngesto kana jadi salaki anu tuhu kana janten caroge patuh ngagugu tong boleh ngagugu we dititah kitu oge tetekar aya nu licik dinya salaki teh ceuk pamajikan teh kang atupan bangsa nyeuseuhan teh segala rupa kewajiban akang emang cenepan kewajiban akang ngan pamajikan kudu ngawaro lamun dititah kudu jadi salaki lain-lain dititah dosa mah dititahnya seh kudu ngawaro dititah yang kudu ngawaro tuh dititah gak nah Nyeta upami hoyong sae mah urang teh tong kahalangan ku amal batur tong ningali amal batur amal urang entong ningali kana kewajiban batur tapi ningali kana kewajiban urang tong ningali kana hak urang tapi tingali kana hak batur gitu ti antawis mar'atus sholihah teh leres kadituna engkin aya istri nu teu seueur tuntutan tinu janten caroge dan ningalina lain kana kewajiban caroge ka anjeuna tapi kana kewajiban anjeuna kana janten caroge lain ningali kana hak anjeuna tinu janten caroge tapi kana hak naon caroge tinu ti anjeuna kitu sumuhun eta kasabaraha kahiji lajeng kadua kaduana husnul muasyarah. Kaduana husnul muasyarah. Sae mendampingi. Sae dina nyarengan. Sae dina ngarejengan. Sae dina ngagaulan. Leres.
Pamajikan wajib ngagaulan kanu janten caroge. Wajib mendampingi kanu janten caroge. Wajib nyampuran kanu janten caroge. Kalawan nyampuran anu kumaha anu sae. Kalayan mendampingi anu sae. Kalawan ngagaulan anu sae. Bergaulah istri sareng nu janten caroge sae sae na. Ledas berikanlah yang terbaik. Segala rupa nak pasihkan anu naon. Anu saya tong ditemongkan awon nama. Kasalaki te. Nya. Nu saya nak we. Dina ucap. Bahasa. Cariosan. Omongan te kudu alus kasalaki te. Ulah nepi kasalaki te siok. Nya. Ayatnya nu gitu. Mane. Manehna ka anakna teh siapa kos bapak sia gitu siapa sarwana jeung bapak sia dasar uyah tara turun ka mana tara TSK luhur leres dina cariosan ucap-ucapan rengkap tingkah pari pola sing sae leres mohon janten ngagaulan urang kanu jadi salaki teh kedah sae kedah husnul muasyarah nya bu mohon ulah nepika aya naon ucapan urang anu awon rengkak tarik paripola anu awon kanu janten salah sing sae jadi gogoreng nama tong dinaonkeun tong ditinggalikeun tong disangakeun ka caroge urang yo muka salaki teh monyet segala rupa uyuhan dan daya kanan buka salah lagi monyet beringat dilak teh jamadun bakat tut hasil nya samutut kosnau tutut samrut beringat cengkat teh nya nih datang salah lagi teh mawa dana dana dikunci bantuh aduh eta kasabaraha aya manataan wungkul urang gancangkeun we nya bu kadua husnul muasyarah katilu taslimu nafsiha ilaihi taslimu nafsiha ilaihi masrahkeun diri sakujur sadaya-daya kanu janten caroge kitu tong dikoretkeun. Sangakeun sadayana. Heeh. Aye dakina mah entong ruruan heula. Nya, nu bau na mah. Heeh. Piceunan heula. Anu goreng na mah ulah teh apa. Sangakeun sadayana kana janten caroge mangga tah. Di luhur saujung naon. Rambut dugi ka handap sausap naon dampak ti gigir sakuriling naon sagiling cingir ti tengah saaya aya berikut sareng nu deklok deklokna leres ti luhur saujung ketuk dugi ka handap sausap dampal sapatu ti gigir sakuriling baju di tengah sareng anu munuu nya mohon sadayana tong dinaonkeun tong dikoret
tong dikorekkeun. Imah ka batur ditemongkeun. Nyare ka pasar pan hayang katingali ku batur. Di dandanan. Di usap, di naon? Huh? Di naon nih? Ditatap, diusap. Nya. Digamaran segala rupa. Pamenteu teh. Kawas anu rek ngarak nih. Leres pipi di naonan, di beureuman. Halis dikerok, diganti ku naon? Ku salasiban hideung. Leres. Aduh. Biwir di naonan? Di hejoan nya. Oh berem, di bereman. Nyapat ayah nama geningan, lamun baju hejo, bibir hejo, nyak buuk hejo, nanaona hejo, keselop selop na hejo, pan gitu nih, kuku hejo. Lamun bibir berem, berem segala segala galana. Buuk berem, bibir berem nih, baju berem, tapi kahanap segala kabehanana berem. Ari keur batur dangdang teh satakeun naon? Kebek. Nya, ka batur mah yang ternaon? Yang terbaik. Ari rek dianggap ku salaki yang terbur, yang terburuk. Rek dipaya ku salaki teh. Bari jembleh ngacai kerek ditarik. baju udah teh bau di candi seuseuh. Jadi tong dikoretkeun kana jadi salaki teh nya. Salaki hayang nu ieu. Hayang nu luhur nu hanap nu mana wae pasihkeun sadayana nyanggakeun sadaya sadaya daya beuheung naoneun punduk naoneun da beung teuk-teukeun nya beuheung teuk-teukeun ti koro naoneun gorokeun sok rek dikumahakeun ge mangga abdi mah mangga bari ditongengkeun. Ditatihkeun. Ditangkarakeun. Disangigirkeun. Dikukumah.